Mang, Oi, apal teu rupa-rupa bahasa? Geus sia teh kamari ah. Beda deui ieu Aya mah. deui? Aya deui. Kumaha? Tonton. Wah, ini biasa aja eta nya udud ongkoh, nya padud ongkoh. Eh, sia teh aing makan jelema aya, jelema berada, aya we di imah. Heuh, bener di mana ya sagaya? Atuh sia teh aing teh katingali gaya-gaya, nah teu payu ka awewe. Heuh, bener Mang euy. Sia boga naon eta disumbut-sumbut kitu da aing ge nyaho tadi maneh ke barang hakan. Anjing. Jadi we apal aing ieu boga produk anyar. Naon? Dahareun. Naon? MDS Cikruh. MDS Cikruh. Heeh. Di mana boga nu kitu? Heuh, di Instagram @mdscikruh. MDS Cikruh. Heeh. MDS teh naon sih? Ieu teh Mami Dea Seuhah. Seuhah. Heuh. Ngeunah. Henteu. Ngeunah teu? Henteu. Aing maneh ngadahar tadi juga nu ngeunah. Henteu. Ah, sama pelit sih kan aing ngasaan. Anjing. Ya ya, cetuan udud. Ah. Bagoy. Nah, nah. Mata ku aing disumputkeun ge anjing. Apa we aing boga dahareun teh ah. Teu ah. Bagoy. Ning, Heh, ah. Ente bejana cenah rek kawin euy. Heeh, ah doakeun. Nah, can ngundang urang. Ah, itu. Banyak lah. Heuh, beneran. Can aya ka imah urang. Pan urang teh can boga jang ipekah. Ari awewena boga teu curiga aing mah. Heuh, pan nya eta can boga. Ye. Kara. Mang. Oh. Boga produk anyar. Ah, nyaho iklan sia mah. Ah, apal wae sih Mang euy. Bejana maneh minggu hareup rek kawin. Ah, kawin-kawin kawin batur. Ah, bet kitu. Heeh, aing teh geus beak mah ngamodal segala rupa gawe ka ditu ka dieu. Ujung-ujungna mah dikawin batur. Nah, bet kitu. Bet gitu bet gitu ngaledek ka aing teh. Bet. Mang, Euy, cuang mah rolang layangan ah. Ai maneh teu katingali aing keur digawe sia teh. Yeuh, Mang, zaman ayeuna mah tinggalkeun pagawean lobakeun ulin. Kitu. Heeh, ayo tuh. Cuang. Ding, Hei, naon euy? Nyebor. Mane mah tatangkalan disebor, ari ngising tara disebor. Hari tuh. Har. Ding, Heh, ayo kurang ka ditu, ka mana? di kurang ku Denimbar. Naon? Urang ngaos. Ah, engkin we Mang, ayeuna mah ngopi. Naon ari maneh engkin? Heuh, engke. Engke mah engke we sia teh bari jeung engke engkin, engke engkin sagala. Har. Engkin. Alah anjing macok. Ah. Lamun ngawedang jahe teh tong make koneng. Naon kitu? Bisi ngeunah. Oh, eta nyieun konten teh lucu sih mah. Bae we. Bae we. Ah. Healing heula ih rek macul. Eh, healing heula rek macul. Ah, haling heula wing rek macul. Dih, si eta lain ngomong teh tadi. Si anjing. Di. Mang, Lan, urang dahar ka Warnas ah. Duh, ente mah ka Warnas deui ieu mah. Yeuh nya, kahiji urang lamun ka dinya teh sok nyeri beuteung. Anjing. Nya, nu kadua sirah teh sok jagar. Anjing. Nu katiluna yeuh nya, panon urang teh sok bureng ka dinya teh. Set. Set. Ah, Mang, bohong. Goblok. Ih, anjing kanyut kanyut. Yeay, jorang. Sia teh da kanyut mah eueuh lemesna. Heuh nya. Yeay. Mang, teu kaharti ku si Mang Giwang. Naon? Rek ngajual imah nu di Dago, Dago blog rek beli gunung di Manglayang. Nya mah da loba duit ge teu payu ka awewe. Bener euy. Ah, nyana mah ka aing eta mah meni puas seurina euy. Hei, Woi, aing tas di Kuningan. Iya tah. Oh, mana ieu tah? Heh, bahasa Kuningan, Mang. Oh, gitu. Heeh. Teu gaul. Iya tah. Ling, Boy, aing tas ti Kuningan. Pan tadi teh geus ngomong, Mang teh ti Kuningan, Kuningan deui. Iya, Jeh. Naon eta ieu, Jeh? Heeh, bahasa Kuningan. Ajik. Iya Jeh. Ajik be aku si butut ieu mah euy. Mang. Mang boga daharan ngeunah. Naon keripik? Heeh. Oke. Di mana mana yang boga nu kitu? Di Instagram @mdscikruh. Siapa? Lan wae eta tadi. Ladanya eta. Heeh. Aing mah ngadar nu lada candaang teh sok jadi beuteung. Iya moal ngeunah ladana ge. Gitu. Heeh. Kita tuh. Iya. Oh, anjing, calana aing soek gobok. Daang. Mang, si Pepen teh rek menta hampura ka Mang, kamari geus nuduh Mang maling hayam, ayeuna rek ka dieu. Rek ka dieu. Heeh. Cadu aing mah ngahampurana oge. Teu ngeunah aing mah kamari dituduh maling hayam moling. Ari kitu. Oh, aing mah da lain maling hayam. Terus? Padah aing init ka kandangna, mukakeun panto hayamna. Heuh. Panto kandangna. Heuh. Ku aing teh dibawa, padah aing teu ngomong heula. Si anjing sarua. Cadu. Anjing, Mang. Goblok. Gage buru gage. Naon atuh gage? Buru-buru. Nyeri anjing. Uga age. Wow. Naon eta? Bakso cuangki. Ti Ti Instagramna MDS Cikruk. Hayang atuh. Hok. Naon jeung hok? Heeh, sok. Oh. Hok. Dah ling aing mah pusing. Heuh, pusing ku naon? Loba nu paresen baju. Heeh. Heuh, lagu malayar armung. Teu carampleng atuh kitu mah. Heuh, batak pusing. Mah geus we indit lah. Campleng. Punten. Mangga tini ling. Tos ngandir cai di sawah. Eta kunaon bujur soek? Oh, tadi ti kudawat, Bang. Ti endi? Iya euy. Gedang tereh asak nu itu geus beak Anjing ya gedang. Asak ge sih kena cetik deui. Naon ari maneh nyonyoan nyawa gedang kieu? Heuh, ngeunah Mang. Eh, sia mah haben we dicoan kieu gedang teh. Eh, meh asak Mang, meh tereh asak. Mah asak hayo we dicoan kieu gedang mah. Har. Aing gedang-gedang aing. Haben. Mang, tingali motor aing. Nang nganyuk. Nang nganyuk. Yo, Bayar mah. Kabayar. Cuy. Mang, Oi. aing mah boga balan teh harak. Cua aing mah ka si eta. Kunaon kitu? Heuh, sagala pagawean teh hayang ku sorangan we aing mah teu kabagean. Oh, sing sabar we. Sabar, sabar sagala bareuh. Cua. Gim, Woi. kamari aing di sawah ningali anjing sorana ni jegog. Wah, mah nya Ih, cadu aing mah. Anehnya logatna. Oh, oh, nya. Jegog. Ling, We, gas. Iya kumaha aing teh rek hajat, maneh nulis ondangan salah kieu. Nah, ngaran uing tungtungna ni make SH. Henteu gan, kamari teh abi di percetakan sakur-sakur anu dicetak tungtungna SH tah ku abi teh teras we ditulis nami agan teh SH. Da manawi teh SH teh Sohibul Bet. Babangusia. Babangusia. Ling, Kuat. Kuat kan? Kumaha undangan teh geus dibikeun? Teu acan hapunten. Eh, si lain mah ah. Ilaing. Oke, hatur nuhun anu tos nonton videona, tong hilap di subscribe, Di like, share, and comment channelna Giwang Himawan, Rolling Stone. Ida Manuar. Heuh, bener euy. Hatur nuhun. Bye bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Anjing. Bolong euy. Ah, bener sih atuh. Ah, anjing, tah ieu ngait deui tuh. Ah, anjing. Ngait deui asli, Bolong. anjing, eta mah. Oh, hanyut ka. Anjing, Bem. Anjing geus alus-alus. Ieu alami aing soalna teu gedang. Dua anjing. Ulin. Ngomong cuang teh. Heeh. Urang mana mah? Cuang. Heeh, salah. Hampura tuh. Oh, hampura. Nah.